Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'il amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shadaqallahul azim. Ti payun puji kali syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka zat Allah Subhanahu wa taala, zat anu parantos maparinan mang pirang-pirang nikmat ka urang sadaya, utamina nikmat yang sangat berharga. Urang sadayana aya dina bimbingan hidayah kali taufik Allah Subhanahu wa taala. Anu mudah-mudahan hidayah kali taufik salamina nyarangan urang sadaya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat kali salam pamugi ku Allah salamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam, yakni habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke ka kulawargina, ka para sahabatna, tugdugi ka umat-umatna anu mudah-mudahan dilebetna urang sadaya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah pangaosan para pemuda oge para pemudi, bil khusus sadayana para pengurus pemuda anu aya di KDKM Al Ihsan, anu mudah-mudahan sadayana aya dina rahmat oge magfirah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah dina wengi Sabtu anu ayeuna, maaf wengi Kamis anu ayeuna, urang sadayana masih dipaparinan yuswa ku Allah tiasa bertemu kembali dina kegiatan tholabul ilmi anu dilaksanakeun kasrotin panginten dina tiap minggon, anu mudah-mudahan ku hadirna urang sadayana ieu ngarupikeun satu bukti rasa syukur urang sadayana terhadap Allah Subhanahu wa taala, sehingga mudah-mudahan semakin berkah, semakin bertambah nikmat Allah ka urang sadayana. Sesuai sinarang pidauh mantena, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Andaikan kalian bersyukur atas nikmat-nikmat Allah, niscaya Allah bakal nambahan kana eta nikmat. Tapi sabalikna ketika aranjeun ayeuna kufur kana nikmat Allah, maka azab Allah sangatlah pedih. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan urang sadayana tambih yuswa, tambih bersyukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Hadirin para pemuda oge para pemudi rahimakumullah. Perjalanan waktu teu karaos urang sadayana begitulah cepat, sehingga urang sadayana tiba dina hiji sasi anu sangat bersejarah
Berkhusus bagi umat Islam, bagi orang-orang yang beriman, di mana dina sasih Maulid ieu teh atanapi sasih Rabiul Awal, sasih dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau adalah merupakan sosok manusia yang sangat berjasa terhadap umat manusia, bil khusus jalmi-jalmi anu beriman terhadap Allah Subhanahu wa taala. Di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna mampu membawa umat manusia dalam kehidupan anu aya dina masa jahiliyah menuju satu masa anu sebat masa yang sangat gemilang. Hal ieu ku Allah dinyatakeun dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 164. Ayat sabaraha? Ali Imran ayat 164. Ketiasa ditinggalan dina Al-Qur'an ayat 164 surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shadaqallahul azim. Urang diajar ngalogat saperto santrinya. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng Laqad manna, yakin nyata parantos maparinan karunia Saha Allah Gusti Allah alal mu'minina kajalma-jalma anu ariman idz ba'atsa dikala ngutus Allah pihim di tengah-tengah jalma mukmin rasulan seorang utusan min anfusihim di diri-dirina itu mukminin yatlu anu macakeun itu rasul alaihim kajalma-jalma mukmin ayatihi kana ayat-ayat Allah wa yuzakki sareng ngabersihkeun itu rasul him ka itu jalma-jalma mukmin wa yu'allimu sareng ngajarkeun itu rasul hum ka jalma-jalma mukmin al-kitaba kana kitab Al-Qur'an wal hikmata sareng kana hikmah tegesna hadis wa in sareng saestuna kalakuan sareng tingkah eta kanu kabuktian itu jalma-jalma mukmin min qablu tina satu acan diangkat rasulna kangjeng nabi eta lafi dhalalin yakin aya dina kasasaran mubinin anu jelas. Shadaqallahul azim. Hadirin rahimakumullah. Jadi dina ieu surah Ali Imran ayat 164 bahwa jelas Allah Subhanahu wa taala parantos maparinan karunia, maparinan anugerah, maparinan nikmat yang begitu besar terhadap orang-orang yang beriman.
wabil khusus para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapan Allah memberikan nikmat terhadap para sahabat yang telah beriman terhadap Allah Subhanahu wa taala? Idz ba'atsa fihim rasulan, dikala Allah Subhanahu wa taala ngutus di tengah-tengah orang mukmin kepada seorang rasul, yakni baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau lahir min anfusihim, ti diri-dirina itu jalma-jalma anu ariman dina hartos Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh bukanlah dari keturunan para malaikat, bukan dari keturunan jin atau makhluk yang lain, tapi jelas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia biasa yang memiliki a'radul basyariyah, sifat-sifat kemanusiaan seperti orang sadayana. Rasul pun biasa makan, Rasul pun biasa tidur, Rasul pun biasa terkena penyakit. Namun bedanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia anu dipaparinan wahyu ku Allah Subhanahu wa taala, di mana eta wahyu patut disampaikan terhadap menjadi umatna. Mana diantarana urang sadayana. Maka begitu lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Apalagi ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menginjak usia 40 tahun, di mana beliau rajin melakukan uzlah, mengasingkan diri di sebuah gua yang dinamakan Gua Hira. Beliau sering mengadakan taqarrub atau tahanus, pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Datanglah seseorang yang tidak disangka-sangka menghampiri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, "Iqra ya Muhammad." Sampai 3 kali, "Iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad." Apa kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Ma ana biqari'in." Aku tidak bisa membaca. Itulah jawaban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca 5 ayat dalam surah Al-Alaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Itu merupakan wahyu yang pertama yang disampaikan Allah yang termaktub di dalam Al-Quran, yakni surah Al-Alaq. Setelahnya kedatangan seseorang tadi membacakan 5 ayat yang ada dalam Al-Quran surah Al-Alaq, apa yang terjadi? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna karuasan. Anjeunna sami bahasa tadi ge arad basyariah nama, sifat kamanusiaan nama. Atuh teu disangki-sangki, ujug-ujug tiba-tiba sumping seseorang. Dugikakeun anjeunna menggigil. Mun ceuk ayeuna meureun paranas tiris. Dugi ka anjeunna tos teu aya mah eta seseorang teh. Nu hakikatnya itu adalah malaikat Jibril. Anjeunna bergegas menuju bumina. Sumping ka bumina. Di bumina aya istrina saha? Siti Khadijah. Sur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Selimutilah aku. Selimutilah aku wahai Khadijah. Siti Khadijah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diselimutan. Anjeunna tumaros atuh aya naon ieu teh kajantenan anu tiba ka salira. Saur Siti Khadijah.
baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan kejadian sewaktu di mana? Sewaktu di Gua Hiro. Kedatangan seseorang membacakan 5 ayat yang tertera dalam surah Al-Alaq. Siti Khadijah ge anjeunna ngaros kaget. Dugi kakeun tina kakagetan jeung kapanasaranana, anjeunna ngajak baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menemui saudarana. Jenenganana teh nyata Warokoh bin Nofal. Sajenenganna Warokoh bin Nofal. Anjeunna teh paham tentang naon? Paham tentang kitab Taurat, paham tentang kitab Injil. Anjeunna bade naroskeun naon anu terjadi anu tumiba ka baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda Sul parantos sakinten pangintennya ayeuna tina menggigilna anu akhirna dicanak ka eta saatnya Warokoh bin Nofal. Siti Khadijah sasumpingna ka eta Warokoh bin Nofal anjeunna ngadugikeun kejadian anu sangat luar biasa anu mata ngagetkeun. Warokoh anjeunna gogodeg sabada kitu saur Warokoh bin Nofal ka Siti Khadijah, wahai Khadijah, ieu anu terjadi terhadap suamimu kejadian yang sangat luar biasa, di mana suamimu ini bukan manusia biasa. Tapi suami anjeun adalah sebagai seorang basyir, seorang nadir. Artinya pembawa kabar gembira, penyampai peringatan. Bisa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suami anjeun adalah seorang nabi dan seorang rasul. Jadi atuh kejadian baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika usia 40 tahun pertama nampi wahyu 5 ayat di mana di Gua Hiro itu merupakan ayeuna naon awal baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi seorang nabi sinareng seorang rasul. Sehingga akhirnya kulantaran anjeunna sebagai seorang rasul utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangtos anjeunna ngagaduhan tugas. Apa tugas daripada rasul? Di antaranya adalah harus tabligh, harus menyampaikan ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Yang pertama, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dina ayat yatlu alaihim ayatihi, beliau membacakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap orang-orang yang ada di mana? Yang ada di kota Mekah khususnya. Anu harita mah kaayaan manusia teh masih aya dina kaayaan kumaha? Dina kaayaan satu masa yang disebut masa jahiliyah. Beliau membacakan ayat-ayat Allah sehingga lahirlah para sahabat yang hafal Al-Quran. Banyak ditemukan para sahabat anu paham oge ayeuna hafal terhadap Al-Quran. Dan yang paling hebat lagi wa yuzakkihim, di mana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anjeunna mampu diberikan kekuatan oleh Allah membersihkan keadaan manusia tina satu keadaan nyaeta dina kaayaan kekufuran, kaayaan kemusyrikan, menjadi manusia-manusia yang beriman dan manusia-manusia yang bertauhid. Ketika itu kita mengenal sesembahan maranehanana teh bukanlah Allah, bukan Tuhan yang kita sembah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita mengenal pada waktu itu aya sesembahan merupakan berhala anu disebut Lata, Uzza, Manat, Hubal. Itu adalah berhala-berhala yang sangat besar yang menjadi sembahan mereka. Nu leuwih kacida bodona jeung anehna nepikakeun ibu-ibu mah loba nu nyieun pangeran dijieun ku sorangan tina adonan roti
Adonan roti dibentuk seperti apa? Seperti patung, dibawa ka hiji tempat, tuluy di kumaha? Disarembah ku manehanana. Ketika geus capek nyembah pangeranna, dituntut di naon? Di dahar, di keureuy eta pangeran teh. Akhirna pangeranna kumaha? Beak. Aya pangeran beak, dijieun ku sorangan, di dahar ku sorangan. Subhanallah. Apakah tidak bodoh orang seperti itu? Pantas lamun disebut nage orang-orang jahil, karena ada pada batu masa jahiliyah, tidak mengenal hak, tidak mengenal kebenaran. Sesembahannya bukan Allah tapi berhala. Alhamdulillah, ketika baginda Rasulullah SAW berdakwah, walaupun awalnya berdakwah secara sirriyah, secara sembunyi-sembunyi, paling door to door, dari pintu ke pintu, susulumputan kawit nama, yang pada akhirnya beliau mampu berdakwah secara jahriyah, terang-terangan. Beliau bangkit menyampaikan ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, setelahnya beliau berdakwah secara terang-terangan dalam jangka diengakeun bae ieu mah. Beliau berdakwah selama 23 tahun. Berapa? 23 tahun. Periode Makkah dan periode Madinah. Berdakwah yang pertama di mana? Di Mekah, yang kedua di mana? Di Madinah. Jumlahnya 23 tahun. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mampu membersihkan keadaan mereka tina kaayaan kufur, tina kaayaan musyrik, menjadi manusia-manusia anu beriman, manusia-manusia anu bertauhid. Subhanallah. Dan yang paling hebatnya lagi, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mampu membersihkan akhlak manusia pada waktu itu, yang telah menjadi manusia yang kotor budi pekertinya, rusak akhlaknya, terjadi dekadensi moral pada waktu itu. Alhamdulillah, berkat perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjadi manusia-manusia yang berakhlakul karimah. Jadi atuh hatena bersih tina naon ayeuna akhlak anu awon, hatena bersih tina kamusyrikan, hatena bersih tina kekufuran, sehingga menjadi manusia-manusia yang beriman, manusia yang bertauhid, dan manusia-manusia yang berakhlakul karimah, sehingga mampu mencetak seorang pribadi yang Islami, mempunyai akidah keimanan yang sangat kokoh. Kita mengenal seorang sahabat baginda Rasul yang sangat hebat. Di antaranya adalah Bilal bin Rabah. Sacana? Bilal bin Rabah. Di mana eta Bilal bin Rabah itu seorang budak hamba sahaya, jelema beulian, rupana hideung. Anjeunna teh dimiliki ku seorang sayyid namina teh Umayyah bin Khalaf. Eta Bilal bin Rabah teh masuk Islam tanpa sepengetahuan nu jadi dununganana Umayyah bin Khalaf. Nyaho-nyaho ti batur yen eta saha Bilal bin Rabah teh masuk Islam. Kugowe atuh nu jadi dununganana Umayyah bin Khalaf ngarasa kaget bari naon? Amak. Wah, emosi luar biasa. Nepi ka akhirna eta Bilal Rabah dipanggil, tuluy ayeuna diperintahkan supaya keluar dari Islam, tapi Bilal bin Rabah teu daekeun ayeuna ngabubuh ka hayang jadi nunganana. Nu akhirna eta Bilal bin Rabah disiksa luar biasa, siksaan yang amat sangat kejam. Dibecutan, dipoe dina terikna matahari, ditangkodkeun kana batu anu badag. Bari terus dipecutan supaya eta Bilal bin Rabah keluar tina naon? Tina keislamanana. Tapi apa yang terjadi ketika Bilal bin Rabah disiksa? Apa perkataan yang keluar dari Bilal bin Rabah? Allahu Ahad, Allahu Ahad.
Allahu ahad. Teu leeh, teu luntur, teu gedag keanginan, tetap kuat mempertahankan keyakinan akidah nu aya dina hatena. Kalah kacapean nu nyiksa, ketika disiksa kapenak usaha ku Abu Bakar As-Siddiq, ku anjeuna eta Bilal bin Rabah dipeser dimerdekakeun, teras ku anjeuna dipaparinkeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku Kangjeng Rasul anjeuna dijadikeun seorang muadzin. Matak sok sebutan Bilal nya. Muadzin seorang tukang adan di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah Bilal, manusia yang sangat hebat mempertahankan keyakinan. Ini buah berkah perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan banyak lagi para sahabat anu anu memiliki kehebatan keyakinan keimanan. Kurang teraskan hadirin rahimakumullah, para pemuda oge para pemudi. Jadi jelas sabadana urang sadayana membaca ieu ayat, betapa besarlah jasa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bil khusus bagi orang-orang yang beriman di masa baginda Rasulullah, buktosna para sahabat. Oke, kanggo jalmi-jalmi anu beriman dugi ka ayeuna, bahkan dugi ka poe kiamat. Naon margina dina ujungna eta ayat Allah ngacatakeun wa in kanu min qablu la fi dhalalim, bahwasana kaayaan manusia anu geus beriman teh ayeuna, oge manusia-manusia anu beriman khususna di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu acan lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dhalalim mubin, aya dina kasasaran anu nyata, kesesatan yang amat sangat jelas. Tapi alhamdulillah berkat perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia-manusia ieu teh mampu ku Rasul dijadikan manusia-manusia yang beriman, manusia-manusia yang bertauhid, dan manusia-manusia yang berakhlakul karimah. Tentuna hakikat namah ku Allah Subhanahu wa taala, tapi syariatna berkat perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku halna sakitu urang sadayana patut bersyukur kepada Allah dengan kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi dan rasul, karena beliau sangatlah berjasa khusus bagi para sahabat oge kanggo urang sadayana. Wala sakitu urang sadayana patut menyebut dan selalu mengingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimanapun kapanpun kita selalu ingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan sholawat kepada beliau, bukti kecintaan kita terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala
Lebih daripada itu, bukan hanya berselawat, tapi kita mampu mensuri tauladani baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana beliau mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anjeuna ibadahna luar biasa. Urang ge panginten kedah mampu sapertos beliau bersungguh-sungguh ketika orang sadayana beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabadana orang ayeuna memahami tentang hal ini, mudah-mudahan tadina ngawasna ngedul ayeuna mah jadi kumaha? Jadi ke motor. Nu tadi nama ngalaksanakeun pasunatan teh rada sesah, engke mah janten getol. Lain ngumpul parduna ngumpul naon-naon dicontohkeun ku Nabi, sunah-sunah nabina ku urang tiasa dilaksanakeun dina kahirupan sadidin. Mudah-mudahan naon ieu anu kadugikeun mudah-mudahan agung manfaatna. Kalayan mudah-mudahan aranjeun sadayana tambih sehat. Amin. Ditambih dibukakeun ilmu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu dibimbing dengan hidayah dan taufik, sehingga aranjeun menjadi generasi di masa anu bakal datang anu jadi kebanggaan para generasi tua. Sabab keayaan aranjeun Gayadi adalah pejuang-pejuang di masa yang akan datang. Subhanul yaum rijalun. Pemuda di masa sekarang adalah pendekar di masa yang akan datang. Siapa lagi yang akan menggantikan sepuh-sepuh orang sadayana, pemimpin-pemimpin anu ayeuna? Mungkin 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang. Teu aya deui iwal teh urang sadayana. Mudah-mudahan aranjeun sadayana sing jantan manusia-manusia yang bermanfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hatur nuhun kana perhatosanana, hapunten tina sagaru pikakiranganana. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.